assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Mukadimah idem kal mukarram wal muhtaram anu parantos ngadugikeun rupi-rupi nasehat anu teu kinten munel agung kalayan eces nembres. Mudah-mudahan eta auran ruhani, siraman ruhani menjanten amal soleh urang sadayana kalayan sing nyanak barokah kasalametan dunia jeung akhiratna. Eta tujuan urang anu pasti ngalangkungan urang kumerep kalayan ngangge metoda atanapi cara anu disebat saur bahasa Inggris nama metoda, bahasa Arab nama toriko, menuju hadirat Allah. Doakeun pribados kusadayana mudah-mudahan naon dicarioskeun nyanak maslahat manfaat kangge pribados, kangge sadayana ikhwan wal akhwat muslimin muslimat. Kumangrupi karunia anugerah Allah atuh cariosan anu al-mukarram anu teu kinten agungna, mudah-mudahan eta oge sing langkung manfaat maslahat kangge mantenna, maslahat manfaat kangge sadayana ikhwan wal akhwat. Hadirin rahimakumullah, moal bade ngabahas anu kumantenna di carioskeun mah datos jelas etes nembres, mudah-mudahan aya dina amal soleh sadayana pribados saalit moal bade tausiah lami tapi ngadedeulan nyuhunkeun jian pidunga wirehna panginten malangkungan sasi hayeuna taun ayeuna panggupai kahoyong para ihwan anu hoyong nyarengan sasarengan di mana wae anu aya di kota-kota di kabupaten. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah malangkungan amaliah bapa sadayana insyaallah karena sababiah wasilah bapa sadayana anu alhamdulillah semakin melebar di mana-mana wabilaula di Bandung Barat, Cianjur, Sukabumi anu ti kamari kita seueur ayeuna tambih-tambih teras bahkan nembe di Darul Falah oke aya WA kalayan nyuhunkeun widina menuju sasarengan manakib kalayan jian pidunga ti ikhwan akhwat pamijahan khususna anu ngempel di dieu sadayan berbagai daerah di dinya teh aya salasayeus waktu anu rai raka hiji pangresa Kiai Haji Aa kirang rangkung usia 80 anu kadua pangresa Kiai Asep Samsurijal. Alhamdulillah sami-sami hoyong saling mengisi kalayan pribados di pasihan jadwal kumantena sareng deui di pasihan jadwal di Ajainiah Kakantunan kersana Hadratul Mukarrom wal Muhtarom pangresa Kiai Haji Jejen Jenal Abidin Bajul Ashab mantena miwah putrana miwah umina miwah sadayana keluarga besar Ajainiah ngahaturkeun kapercantenan hoyong sasarengan kenging binaan di warga urang sadayana kitu sasarengan dimaksud kumargi kitu piduana mudah-mudahan sing aya dina barokah taat ibadah syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Namé nuju magrib pribados teu ngiring ka dieu kumargi tanggung namé kaleresan sabada nalkin di dieu aya nu hoyong ditalkin di daerah Singapura anu dipimpin ku Ibu Dondon, Ibu Sima, Ibu Ali sareng anu sanes-sanesna Iwan Engal ngalangkungan telepon, ngalangkungan video call, ngalangkungan Zoom. Suruh pribados pami karena darurat karena di Singapura salah sawijining wakil talkin pangresa Kiai Haji Muhammad Ali mantenan nuju teu damang kalayan teu damang narada repot mudah-mudahan we didamangkeun di sabihara-bihari nya anjeunna mun disuruh gental
karena daruratnya pribados mangga, tapi engke di mana tepang di Indonesia atau napi di Batam atau napi di Jakarta atau napi di Singapura wayahna kedah sasarangan deui tajadul ngautuhkeun deui ngabeuteukeun deui memperbaharui deui sakumaha pidau Rasulullah jaddidu imanakum. Jadi weteh-weteh iman anjeun versi perspektif tarekat weteh-weteh dina talqin pun saya di weteh-weteh pamintos lami acara pitos aya dina mana urang teu kendor kendor dina hartos aya lemah lah dina jerat maka eta langkung saya. Maka para sahabat narosin kaifan jadi du imanana ya Rasulullah kumaha cara ngaweteh-weteh abdi sadaya ya Rasulullah ngaweteh-weteh iman ya Rasulullah mihaturkeun deui qala bi kasrati qauli la ilaha seueurkeun ngaoskeun kalimat la ilaha illallah kantaran ayeuna di zaman anu urang zaman multidimensi sanes zaman manual deui tapi zaman milenial kumari kitu mudah-mudahan pribados piduana ti sadayana nah anu nurna sami sadayana sami teh ya bentena ngalangkungan dia doa al-mukarram dia doa ihwan wal ahwat anu nemean atana pitoslam eta janten bekel kangge pribados secara wasilah syariat hakikatna sadayana teh aya nu maha gaduh iwal ti anjeunna nyalira nu maha gaduh sagala-galana Allah azza wa jalla la ilaha eta pangtenna urang mata urang teras diawaskeun teh hoyong netep dina salira urang hoyong jadi karakter. Lamun tos karakter di dinya maka urang diliputan ku cahaya makrifat, ku cahaya tauhid. Insyaallah ekspresi urang bakal karena eta. Ekspresi spontanitas bahasa karena alam pikiran urang tos kenging nur nu eta dina kolbu. Maka tatkala urang di mana wae mulih ka jati saurna mae mulang ka asal bari urang teu apal duka iraha jeung di mana sakumaha pidauh mantenna dina Al-Qur'an matadri nafsum madatak sibugodan moal aya nu apal ka hiji awak-awakan kalayan pasti apal moal aya nu apal naon rek dipidamel ku urang enjing. Ari na kalkulator akal urang sebab akibat mah datos direncanakeun ti kamari ah rek ka pasar ah rek ka kebon sadayana kan kitu eta makom syariat ayatna ku Allah diaturkeun laha makasabat wa alaiha makasabat tapi hakikatna kan wilayah Allah wa matadri bi ayi arditam jeung moal aya nu apal ka hiji awak-awakan kalain pasti di bumi mana anjeun maot tatkala anjeun sadaya abdi sadaya naon namanya nu diahurkeun ku al-mukarram tos meliputi eruh kolbun jiwa sir urang maka berarti tos menjadi karakter lamun tos menjadi karakter bapa bakal dilalajokeun ku Allah kana ajaib rupa-rupa keanehan alam kadituna berupa anugerah kemudahan rizki dohir, rizki batin. Tapi, eta ulah jadi tujuan. Nah, dikerandekan. Ulah jadi tujuan. Tujuan mah tetepe urang. Ilahi antamak suli. Waridoka maklubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Dinaminizman atanapi kaipiat atanapi cara dina. Dakwah, dakwatul haqqin dina wilayah syariat maka menjelaskan antara halal dan haram anu jelas tah ieu ayatna ieu hadisna ieu fatwa ulama teras kana wilayah thariqat cara menuntun jeung cara membimbingna syariat tetap dijadikeun teras pokok mung di samping eta aya wilayah deui naon dakwatu bisir dakwah secara rahasia nah, di dia mudah-mudahan abi bapak sadayana dipasihan salam ku Allah.
nuturkeun ieu. Mati kawit tariqat hakikat ma'rifat, apa? Eta wilayah para aulia Allah, para anbiya wal mursalin. Dina ngokohkeun kemahabenaran Allah. La ilaha. Kadang-kadang aya anu kahartos total logika urang. Kadang-kadang aya anu kadang-kadang can kaharti ku akal. Tapi sang murabbi atanapi sang muallim lamun curu bahasa tarekat mah sang murid memberikan ka urang. Kadang-kadang sok nolak urang. Duh, kumaha ieu. Tatkala bapa pepenak jeung karaguan eta, bapa kumaha kedahna? Kembali kana Quran. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sok tanyakeun ka ahli dikir. Ahli dikir secara syariat, ahla dikri didinya, ahli ilmu sesuai kapasitasna ilmu, ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat ilmu. Ahla dikri fitariq di wilayah tariqo kajalmi an nuju merasakan tenggelamna dikir mahabbah ma'rifat ka Allah. Tatkala tenggelam anjeuna teu disesakeun dirina ka Allah, bahkan disanggakeun sagala-galana, nah, di dieu mah kadang-kadang seueur anu kadang-kadang ngiring atanapi lepas. Nah, kumargi kitu bade wargi, bade putra, bade bojo, bade sadayana, selagi dia belum mempersiapkan jiwana mutaba'ah, maka terhijab, masih kahijab. Masih gaduh rasa yang eta teh misalna eyang, aki, bapa jeung sabangsana itu masih mahjub, terhalang. Sebab anu aya logikana power. Karena ngetren. Tah. Pengikut anu nyarengan, anu kumaha, anu mah biasa wae. Sabab kadang-kadang lamun henteu siap naroskeun, akhirna dia dipendam dalam jiwa, akhirnya akan salah menafsirkan. Tatkala salah menafsirkan, masih sakinten lamun dia bertahan. Tatkala salah menafsirkan, mutaba, tapi dia tidak membukakan hijab itu, lalu dinyanyikan kanu lain. Nah, itu masalah total. Nah, itu dinyanyikan, nafsirkan, misalnya gitu. Bapak sesarengan, sareng sehna, sareng saha. Ternyata bapak mah henteu dijama, ari guruna dijama. Lalu bapak tidak paham bahwa guruna dijama. Tidak bertanya, maka bapak akan memfitnah gurunya. Kalau tidak bertanya, satu, dina wilayah ilmu fikih, kantena dina wilayah ilmu tasawuf. Maka terus dibawa. Dibawa ke puncaknya tetap sumber contoh tos aya sapertos Nabiullah Musa kalimullah anu tos berkalam sareng Allah kalayan sempurna, tapi tatkala dia menunjukkan dirinya power seakan-akan paling sempurna langkung hebat dirinya, maka Allah menegur kasaha ka Nabi Musa alaihi Musa aya deui nu saluhureun anjeun lain anjeun wae nu bisa teh. Jik tanyakeun. Engke anjeun bakal papanggih di antara dua lautan, Bahrain. Dua lautan di dinya da memang laut astawar aya, laut asin aya, aya deui di dunya. Tapi nu dimaksud ku tariqah ku ma'rifat, dua lautan di dinya, lautan syariat dan lautan hakikat, maka leumpangan. Engke anjeun bakal ma'rifat, mengenal syariat, mengenal hakikat. Jadi sampurna. Nah, Nabi Musa kantenan urang leres, mudah-mudahan urang mah urang cerita ros gitu. Maka sakumaha nu mae mudah-mudahan sing janten perjalanan urang sadayana menuju hadirat Allah luar biasa. Mataku naon di Suryalaya aya istilah hidmah amaliyah, hidmah ilmiah, karena eta moto Suryalaya dua anak kedah dicana. Jadi ilmu amaliyah, amal ilmiah. Ilmu teu diamalkeun teu amalia nya macet. Diparicsa ku dokter sababaraha kali tapi lanung ti dokter teu dipake-pake. Secara sebab akibat manfaat moal. Moal
da teu di imam lanongna jeung teu diikuti petunjukna, maka teu amaliah kan. Amal henteu ilmiah, amal-amal nama tapi teu ilmiah. Sur Qur'anna teu cocok, sur hadisna teu cocok, sur ijma'na teu cocok, sur qiyasna oge teu cocok. Sabab mungkin rekayasa itu pun bahaya, tetap terpeleset. Lamun teu terpeleset dugi moal. Moal lamun teu dilereskeun. Leres. Maka beramal tanpa ilmu maka terpeleset. Berilmu tanpa amal macet. Jadi dua nana salah. Leres. Ahijikeun we dua nana, amal ilmiah, ilmu amaliah. Maka manakiban sok aya hidmah amaliah, hidmah ilmiah. Eta dua dana kangge urang sadayana. Kumargi kitu mudah-mudahan dipasihan kakiatan urang. Amin. Pasihan kakiatan. Mata urang pertama kunaon dikir diamalkeun hoyong jadi karakter. Geus jadi karakter mah bakal cinta urang ka Allah. Kumargi kitu di samping ikhtiar secara dohir, amaliah urang sakumaha metoda ngadoa urang ka Allah, ngalangkungan khotaman sabang sanatra. Karena urang hoyong dipika cinta ku Allah. Tapi ciri urang dipika cinta ku Allah, urang ge hoyong dipasian kakiatan cinta ka Allah. Maka Allahumma ij'al hubbaka wa hubba ma yuhibbuka. Ya Allah, mudah-mudahan abdi pasihan abdi cinta kasalira. Mudah-mudahan abdi bapak sadayana, amin, ibu sadayana dipasian kakiatan cinta ka Allah. Kumangrupi karunia Allah. Wahubba mayuhibbuka, sarang urang dipasihan cinta kajalmi anu cinta ka Allah. Saha para nabi, para anbiya wal mursalin, para suhada wal mujahidin, para aulia ussolihin, para ulama ul amilin, sarang sadayana para kekasih Gusti. Wahubba mayuqarribuni hubaka, sarang muga Gusti masihan cinta ka abdi kana perkara anu ngajantenkeun wasilah perantawisan cintana abdi ka Gusti. Sapertos manakiban ieu khotaman ieu teh wasilah-wasilah, cara-cara anu nyaketkeun diri ka Allah, cinta ka Allah. Mudah-mudahan ku Allah dipasihan kacintaan. Amin. Dalontos cinta mah rada teu damang ge, didamang-damang. Lamun teu aya muncul cinta mah teu damang ge, naon damang oge diteu damang, teu damang. Alasan nyeri cangkeng teh, rieu teh, aduh atuh laki teh, kitu teh teras menggelora, hujah nafsu anu ngadorong akalna, tapi nafsu anu rek ngabalieurkeun ka Allah. Nah, mudah-mudahan eta diteayakeun tina salira urang. Amin. Eta la ilaha eta teh inti Quran surah Muhammad ayat ka 18. Teras Muhammadur Rasul eta ge inti Al-Qur'an, sabab di surah Al-Fatah ayat ka-28. Maka bapa ngaoskeun la ilaha diakhiri sayyiduna Muhammadur Rasul, diawali ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sami nyebat Muhammad Rasulullah ila hadratin, sareng diakhiri sayyiduna Muhammadur Rasulullah eta sami. Maka supaya sulah pisah dua nana, sabab dua nana inti Al-Quran. Ari nu hiji mala ilaha illallah etama dat mutlak dat tul akdas, dat anu maha suci, maha sugi, maha kaya, anu liana sakabeh butuh ka anjeuna, anu kasakabeh liana mantena henteu butuh. Saha Allah. Maka disebut istighna. Lalu sakabeh lian Allah butuh ka Allah. Maka la ilaha illallah saur salah sawias ulama-ulama tauhid disebut istighna iftikor. Kade ngahartosan iftikor, ari iftikor naon? Butuh sakabeh makhluk ka Allah, itu hartosna. Maka dina sifat 20 duanana dilebetkeun. Karena supaya sadayana aya di dirinya. Matak la ilaha illallah teh ngurung karena sifat 20.
wujud kidam bako muholafatu lil hawa 11 cicing dina naon dina istighna minti wujud kan wajib ayana Allah sabab lamun teu aya sifat wujud sifat kasampurnaan di Allah berarti Allah butuh kudu ngayakeun mustahil Allah butuh kudu ngayakeun leres matak bapak tatkala nyebatkeun la ilaha cik dina ilmu nahu malakna la nafi nya ngaeuweuhkeun teh sifat-sifat anu lain Allah anu teu pantes di Allah dibersihkeun sadayana maka tos didinya kamal sampurna sabab Allah wujudna teu butuh kanu ngayakeun tos kadituna maka dina iftikor muftakir muftakor Allah nu dipikabutuh ku kabeh lain sifat-sifat nu 20 didinya dina harti butuh lain tapi lian Allah butuh ku ayana maha sagala-galana Allah tos jadi dijamu we ku bapa sadayana sifat nu 20 eta dihijikeun dirungkup dina kayakinan bapa dina kehambaan bapa kumerep bapa la ilaha illallah maka nyambung kana pidawa Allah ya ayyuhan nasu antumul fuqara ilallah wallahul ghaniyyul hamid pidawa Allahnya dalam Quran hei manusia ari aranjeun kabeh eta palakir pada barutuh ka Allah ari Allah mah eta anu maha sugi terpuji. Jadi bapa ngucapkeun eta teh dina kayakinan eta. Diyakinkeun ku bapa, sabab lamun teu diyakinkeun masih keneh ragu kana sifat Allah anu 20 heula. Kadituna mah jadi akidah bapa, kayakinan bapa anu diwincik ku para ulama tauhid mencapai 63 akidah, teu aya hiji oge anu sifat kakurangan ka Allah. Maka dihijikeun ku la ilaha illallah. Kamal Jamal, Jalal, Jalal, Qohar. Allah ngaturkeun kana lisan bapa, Allah ngaturkeun kana lisan ibu, Allah ngaturkeun kana lisan pribadi. Mugi Allah teras ngaturkeun kana kolbun urang. Amin. Anu ngancikeun dina kayakinan. Kadituna mugi Allah ngaturkeun kana sir rahasia. Lamun geus dina rahasia sakabeh Quran kabeh rahasiana nuduhkeun ayana Allah. Lamun geus dina rahasia sakabeh ayat Allah anu Quran anu tertulis atanapi ayat-ayat Allah anu sakuriling bungking katingali ku urang ka kuping ku urang sadayana eta nuju ngalalajokeun maha hijina Allah maha kidamna Allah maha bakona Allah maha kidam bako muholapatulil hawadisi teras kadituna sadayana kacana wahdaniyat kudrot irodat ilmu hayat mangga ulang bil barka ngaoskeun sifat 20 ditauhidkeun dieruhkeun dina makna kemahabenaran Allah Allah wujud kidam bako muholapatulil hawadisi kiamuhu binapsi wahda niat udrot irodat ilmu haya sama basor kalam kodiron muridan aliman hayan sami'an basiron mutakaliman cana ku bapa sadayana la ilaha matak dina salah saya sadis tatkala dibaca la ilaha illallah wa maddaha kalain dipanjangkeun la na kitu kan Allah ngapunten 4000 dosa gede mudah-mudahan Gusti ari dosa abdi mah langkung ti 4000 leres miliaran mudah-mudahan ku diamalkeun eta kalimah Gusti dosa urang digugurkeun ayeuna keneh amin. Da ngahisab teh kudu ayeuna, lamun sur ulama makrifat mah
Insya Allah malkum si dihisab di akhirat tu mesti hisab ayat nama. Wa kafa bina hasibin. Gusti cekap abdi mangai hisab teh ayat nama. Naronyol wae, juljol wae, rupa-rupa kalakuan, tingkah paripola abdi nu nirca nu hina. Sababara tahun abdi ku melenang di alam dunia, eta dosa nu teu pantes dipayuneun salira. Eta prilaku abdi, awona abdi, nafsu abdi. Kunaon? Kalau mucik hakikat tauhid, dina sartu tauhid, eueuh damel manusia, eueuh lian Allah. Kapan eta mah tawado ta'adub di hadapan Gusti, ulah ngaku urang dina mana wae dina hate urang, ulah ngaku dalain urang sagala-galana. Geuning eta maksiat di aku, eta mah tata krama adab ka dat Gusti. Teu munasabah urang ngabahasakeun kaawonan ka Gusti. Cik ulama tauhid Asy'ariyah, cik ulama mukasafah, cik ulama makrifat. Anger urang kudu tawado di hadapan Allah. Ma asobaka min hasanatin paminallah wa ma asobaka min sayiat paminapsik. Naon datang ka anjeun mangrupi kasayaan sapertos bapa dikir, ngaos Quran, shalawat. Keun we eta mah dibahasakeun langsung kedah langsung ka saha? Karena anugerah Gusti. Iya kasayaan ku bapa diaturkeun. Lain damar abdi, lain damar bapa, malulu kagungan Allah. Lain dikir urang, hakikat mah dikir Allah nu diaturkeun ka bapa. Lamun kitu atuh udang kudu kumaha syukuran ka Allah. Ieu bapa ditarik ku Allah kudu nauhidkeun Allah. Bari Allah teu butuh ku bapa. Allah teu butuh ku wasilah. Allah teu butuh, Allah marintah puasa teh nyanak manfaat tina puasa hamba teu butuh. Allah miwarang dikir ka bapa teh lain rek nyanak manfaat ku dikirna bapa teu butuh. Kartos eta tauhidna. Tapi bapa ngabahasakeun ieu karunia Allah, leres eta. Margi eta tanda hormat di hadapan Gusti. Tatkala anu dongkap ka diri urang kaawonan, judi, minuman keras, korupsi, anu sanes-sanes mah dibahasakeun ka Allah. Walaupun cik hakikatul hakikat mana teu aya perkara nu lain ti Allah. Tapi ulah urang ngabahasakeun ngarah naon? Ngarah aplaha waruhima. Tatkala Nabi Adam alaihi salam seorang pilihan Allah, ia dianggap maksiat, kumantenna yen ieu teh salah, dosa, maka anjeunna tetap nyuhunkeun ampunan ka Allah, henteu ngabahasakeun da kuring teh ditakdirkeun ku Allah kieu. Walaupun dina eruh jiwa Nabi Adam sadayana ieu karena Allah kul kullun min indillah, tapi anjeunna tetap tawadho, maka aplaha bahagia Nabi Adam, warhima di rahmat Nabi Adam. Tapi lamun dimakrifatkeun ku cara makrifat iblis, sagala-galana memang ti Allah, maka segala sesuatu dijadikan propaganda karena Allah, anu akhirna dina maksiat dina ngaruksak hamba-hamba Allah jalmi-jalmi supaya tersesat, supaya meleset dibahasakeunana karena izin Allah, karena pirang Allah, maka itu ka iblisan makrifatna. Maka luinna dilaknat eta iblis. Kumargi kitu duanana dina eruh bapa jiwa bapa berarti aya hiji perkara nu lain damel Gusti Allah. La ilaha. Tapi na bahasa urang penuh ku etika tata krama di hadapan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'mal. Sareng Allah nu nyiptakeun aranjeun. Bingungna, bungahna, maksiat jeung taatna, hakikatna eta sadayana damel Allah. Hakikat, hakikat, awas. Da teu nanaon aya di taklim mah. Da teu aya nu pipi mah tuh lamun maksiat lain damel Allah berarti aya di kekuatan nu lain Allah. Sedengkeun sadayana eueun boga kekuatan diwati Allah. Eta mah hakikat. Maka duanana disimpen dina katauhidan, tuluy dipelakeun kalimah takwa dina kolbun eruh jiwa bapa. Bapa bakal paham dua nana, bakal bisa merenahkeun nana bari bener tuluy leumpang menuju Allahna. Amin. La ilaha leumpang dua nana di balik ka anjeun.
anu akhirna bakal muncul sifat kahambaan anu rasa butuhku Allah dina sagala kaayaan. Hatena jeung eruhna mencorong ningali qadar Allahna. Aya nu bingung, jelema teh nu bunga, aya nu salah, aya nu bener, hate parat malatas kanu gaduh damelna. Jadi makrifat gawe. Jadi proyek amal soleh nempo naon bae makrifat hatena. Tapi dina syariatna nempo nu mungkarotna milu ngomong da Allah di da Allah marentahkeun amal ma'ruf nahi munkarna. Tapi ruh jeung jiwana koceak dengek dipayuneun Allahna. Ieu dulur abdi, ieu wargi abdi sadaya, mugi Gusti ngajait kumangrupi hidayah taufikna. Jadi dua dia. Ruhna jiwana menanggung kabingung makhluk. Dirina koceak dengek di hadapan Allah. Lain musrukeun jalma nu dicilakakeun nu cilaka, jalmi nu maripat ruhna gogoakan ka Allah. Jadi teu aya rasa aing uyah kidu rasa kumaha wae ponteng kanu koneng cueut kanu beureum sabab di dinya tos dina karakter akhlak la ilaha ngalalajuan batur anu salah ti soledat dina syariatna. Maka hate tawado di hadapan Allahna paramonis batur dina sesatna sabab hate teu bisa ngabalieur tinu gaduh failna la faila il la ilaha. Bah dikadinyakeun Kang jero teh kadinya lamun teu kadinya urang kahijab salilana. Moal wawu kadat nu maha gaduh sagala-galana. Lamun kadinya urang kenal ka anjeuna tapi hirup jeung papada manusa silih hargaan jeung silih elinganana. Da silih hargaan jeung silih elingan oge eta teh jadi ibadah da perintah Allah. Na kabeh dikadinyakeun. Amin. La ilaha illallah. Balik kabeh. Jadi eta kalimah anu disebat istighna sareng iktikor istighna ul ilahi an kulli ma siwa sugih dat Allah. Teu butuh kasalian. Iktikor kabeh butuh ka anjeunna. Lamun teu boga dikir dina jiwa jeung ruhna teu bisa balik ka Allah nusanyana sabab rudet hate pikiran pasaliana logika salilana sok aya ngahujah kanu bogana boga rasa diri hebat ku akalna. Puasa tilu poe dikir jeung salat oge nagih teung teuingan ka Allah. Nah, majarkeun Allah pilih kasih, majarkeun Allah pilih jeung tempang. Nah, kitu kan lamun akal. Lamun poho ka Allah. Kitu. Maka dina ieu thariqoh biasana sok aya murabbi pembimbingna. Lamun karep isun kumaha urang lempang menuju Allah. Nah, semakin lila, semakin jauh, semakin sesatna. Lamun teu make bimbingan hakikati Allah jeung Rasulna, urang semakin hebat, semakin jauh ti Allahna. Maka tetap bertanya. Lamun diantep akal urang, ogona urang, gumendena urang, rasa hebatna urang, salilana moal daek di papagahanana sumuhun dauh hareupeunana ari tukangeun munapekna naudzubillahi min. Ha ieu bahaya anu lamun di jaman Nabiullah Isa alaihi salam nutur-nutur ka Nabi Isa salilana tapi nahatena malawidang teu nuturkeunana saha eta si Yudas ngaranana anu ngaku-ngaku pengikut Isa padahal di belakang Isa manehna karaja-karaja Titus Pelitus ngahancurkeun ngagorengkeun Nabi Isa. Nah, di belakang layar dia main di belakang
Nabi Isa uningan karakter si Yudasna. Anu akhirna Nabi Isa madagis merdeka. Hate jeng jiwa mungkange Allah na. Ngan ayah hawariin pengirukut Nabi Isa anu 12 na. Lempeng cengeng ikut ke Nabi Isa dinala ilaha. Sobat-sobat Nabi Isa. Nuhiji. Lapor. Anu akhirna ku Allah. Akibat munafik na. Di dunia jeng di akhirat na. Temenang pentenan. Anu akhirna cilaka. Sabab teka buru tobat na. Di dunia manehna. Dirupakan Yesus na. Anu akhirna. Nu di salib teh si Yudas na. Pandangan Islam. Ya punten. Silahkan pandangan mereka. Gak apa. Bukan menista agama lain. Ini perspektif Islam untuk kepentingan akidah Islam. Adapun agama lain, lakum dinukum waliyadi. Tidak menghina dan mencerca. Agama kamu bagi kamu, agama kami bagi kamu. Kartos. Silahkan Anda memperjelas agama kamu masing-masing. Kami pun sedang memperjelas agama kamu. Itulah bahaya. Lamun zaman Rasulullah Abdullah bin Ubay jengulaina. Ngabuntuti ngiring di majlis Rasul sapapaosna. Tapi akalna tetap kutakatik. Anu akhirna nafsu na meliputi seluruh organ tubuh ruhani. Anu akhirna tengah rasa ngeunah ngupingkeun dakwah Rasulna. Anu akhirna pura-pura di hadapan Rasul bersama Rasulna. Di belakang Rasul anjeuna mengkhianati Rasulna. Maka akhirna orang seperti itu siapa? Ya itulah Abdullah bin Ubay. Tatkala wafat Rasul alim. Ayyuhas salik, wahai para pendaki, peniti-peniti ilahi. Hayu urang saling curhat di depan masing-masing. Tatkala ada keraguan, ada kebimbangan, ada kebingungan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya dia. Ulah dinanyikeun ka nu sejen. Kartos, lamun bapa antara ihwan jeung ihwan sok konsulkeun antara ihwan jeung ihwan. Tuluy taros ngaran supados leres nyanak benang merah pugu-pugu eta jalma nu nyaheun salilana memperhitungkeun pikiran jeung karakterna sabab teu ngarti kulu wae di elu-eluna akhirna hijab semakin kuat tidak bisa menerimana anu akhirna kadituna sok salah wae tafsirna naudzubillahi min. Di Inggris, seorang hamba Allah yang memiliki anjing. Yaitu namanya Muhammad Farid, Ahmad Farid. Dia memiliki anjing itu terlatih. Sehingga anjing itu merasakan bahwa Ahmad Farid ini adalah benar-benar merasakan. Nyaahna kamanehanana meureun luncik bahasa manusia. Dina musim dingin. Maka Muhammad Farid berangkat kuliah mencari berbagai ilmu. Nah, anjing itu biasanya dibawa dina waktu nuti kamarima, dina hiji waktu teh dibawa. Maka tatkala 20 meter lagi itu Muhammad Farid karena cuaca dingin maka pakai masker, pakai beno di kieu sadayana, maka lewat. Padahal tujuan eta anjing teh rek ngaraksa ngajaga eta imahna Muhammad Farid. Maka tatkala Muhammad Farid make tergos teu dibuka anjing nyamer. Anjing nyamer ngudag ka Muhammad Farid. Ngudag beberapa puluh meter. Teu sadar Muhammad Farid dia eta anjing kunaon ieu ngudag kaula teu puguh-puguh. Nah, maka mungkin kaula karena make tergos cik Muhammad Farid. Begitu dibuka lalu ngalieu eta anjing langsung reg eureun. Kula mas kelemes manehanana. Tuwaniya nuturkan selama dia berjalan menuju pulang ke bumi na Muhammad Farid. Tuwantunin jarak 3 meter. Ay, 10 meter. Baring ukur. Lamun Muhammad Farid ngaliwat. Ngeluk eta anjing. Tului. Bawa di kaimahna. Oh berarti nya ngartiin ayo nama. Bis dibuka mah si eta anjing teh. Ngaku berarti eta dununganana. Maka begitu lebet ka bumi na. Eta anjing aya 10 meter na langkung. Teu wantuneun bade lebet ka bumi. Ti kamarina masuk ka bumi. Dibawa ku Muhammad Farid kekelemesan
embung keukeuh. Padahal cuaca lagi dingin anu luar biasa. Maka Cik Muhammad Barit ieu mungkin anjing eraeun. Tadi kaula meureun dununganna ngudag ka kaula, kaula anu mana-mana. Anu akhirna dibukakeun panto ku Muhammad Barit biasa aya bakar naon, aya nu sok bakar naon. Beuleuman suluh lah dina hau-hau di Eropa mah kitu. Usum dingin kan dina lamun eta mah api unggun tapi di lebet hau supaya dos henteu naon henteu tiris teh. Maka teras we Muhammad Farid mah biasa baca-baca buku itu ieu kulem. Begitu subuh dia turun ternyata anjing tidak berani masuk lagi ke rumah. Tapi dia sudah mati karena kedinginan beku. Mari natijahkan apa? Anjing dilatih oleh manusia, begitu ngertinya. Tatkala kesalahan satu kali kesalahan menyerang dunungan, dia tidak mau bersama dunungan karena malu. Sadar manehanan sok mere dahar, sadar manehanan sok ngurus. Didinya tewan. Nah, ari urang. Kadinya. Urang mah caritana makhluk anu mulia. Lain kadunungan deui urang maka Allah besok nyangka teh goreng. Leres. Ngan teu ari dibahasakeun urang wawalakuakan mah, ngan teu aku urang kadang-kadang apa. Kitu pedah beda tibatur, pedah naon ataupun teguran. Ditegur ku puasa latihan ruhani. Teu kaharti wae ku akal nyangkakeun nyangka teh Allah teh nyangsara diri. Padahal Allah teu butuh ku puasa hamba. Padahal Allah teu butuh ku salat hamba. Justru Allah masihkeun puasa, justru Allah masihkeun salat mere maslahat mangpaat ka hamba. Sangkan salamet dunia jeung akhiratna hamba. Tapi hamba teu kabuka wae eta halangna. Nya sulit hate belang baya ka Allahna. Komo ka manusa nu dianggap sasamana. Itu karakter manusia. Matak-tak sekala manusia poho ka Allah. Ulaika humul ghafilun. Satu acana naon. Kal an'am. Balhum adol. Manusia poho ka Allah mah seperti hewan. Bahkan eta manusia lebih hina daripada hewan. Gitu kan leres. Maka. Laqad darokna li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum kulubun la yafqahuna biha. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Walahum. Adzan la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adzal wa ulaika humul ghafilun. Simpulna tina eta keterangan Allah tos nyayogikeun di neraka jahanam nya eta jang jin jeung manusia kalolobaanna karena manusia jeung jin dibere hate tapi poho ka Allah teu eling kitu lahum qulubun la yafqahuna. Walahum a'yunun la yubsirun dibere panon tapi teu ningali masjid malah lega tapi teu pernah hayang abus ka masjid. Kitu jeung nu dikir, nu solawat, nu maca Quran di mana-mana ya teu kareret ku hate. Teu katingali ku panon ainul basiro. Walahum adzanun la yasma'una biha dibere cepil tapi teu jadi panggeuing ngadenge di dikir nu adzan nu maca Quran tidak menjadi peringatan dalam hati. Anu kitu seperti hewan bahkan lebih sesat daripada hewan. Saha anu kitu ulah nuduh batur sok aya di setiap manusia penyakit eta masuk dina diri urang. Mudah-mudahan ku ngalangkungan dikir eta panyawat nu nembe ku Allah dibukakeun hijabna. Amin. Sehingga urang dina dikir ayana. Amin. Wa ulaika humul ghafilun karena maranehanna poho ka Allah. La ilaha. Jadi intina kana dikir deui wae, balik kana dikir. Da inti. Matak kala dikir aya era ku Allah anu maha wujud, henteu kaheulaan ku sakabeh liyana. Teu kapaneurian deui. Da Allah mah ayana teu aya kawitna. Matak rek nyangka Allah di mana jeung kumaha jeung di mana wae cara etana. Entos isin sabab Allah maha aya na teh jeung maha kidam. Aya teu aya kawitna jeung akhir bako moal aya tungtungna. Bari Allah maha ningali, maha nguping, maha maparin, maha sagalana.
Maka perspektif torikop dalam ketauhidan teras dihirupkan. Eta la ilaha dina sadayana latifah. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sirri, latifatul hobi, latifatul ahfa, latifatul nafsi, latifatul kolam puncak nadi dia. La ilaha nyambung dirinya. Akidah na kabeh apus dirinya. Teu aya nu teu butuh ku Allah sabab Allah masugihna. Atuh bapa dikir teh hakikatna mah ngabuktikeun butuh ku Allah anu masugih. Atuh ibu dikir teh hakikatna mah butuh ku Allah ngabuktoskeun ibu teh fa annal abdul mustaqirna. Abdi teh hamba Gusti anu banget butuh ku Gustina. La ilaha atuh ari butuh ku kaula saur Allah ngajarkeun dina Al-Qur'an. Nya diaoskeun namé ku al-mukarram wa tabisabila man anaba ilayya summa ilayya marjiukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun gitu. Mudah-mudahan selamat ihwan ahwat sadayana. Amin. Abdi sadayana. Mudah-mudahan teras urang mutabaah ka syekhna. Amin. Ka syaihul mursyid, ka para wali Allah, ka para murabbina, teras ka para murtida dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi tatkala urang ngema, ngomentar, macam-macam itu. Ini tidak siap dibimbing, diberitahu sedikit aja urang mah ketemung kan. Kadang-kadang urang mah jeung guru teh hayang akur. Tapi apunten, hayang akur dina hartos, dina naon, hayang akur dina itu ilmu. Sabab urang mah kadang-kadang naon. Kadang-kadang naon sok kalepasan, ieu mah nu karaos ku abdi, hayang mah patahan, ngadakwahan teras kitu. Tanpa makdunan sama. Tanpa makdunan. Karena teka kore. Maka akhirnya ya ngadedon tidak siap. Mudah-mudahan abi bapak sadayana tetap terbimbing. Amin. Margi ada maksiat pada Allah hakikatul hakikat, maksiat pada nabi, para wali, para itu tah dina eta mah lamun urang geus ngarasa benci, ragu ka syekh anu ngabimbing urang wayahna lamun bade diteraskeun kedah iadatut talqin wajib urang balik deui talqin bisi suudon urang cara berpikir urang da keukeuhkeun urang mah omong mentah ngaran misalnya tapi da cik otak urang ieu nu alus sok aya kadang-kadang kitu tetep urang mah nyokot tuna sinetron leuwih alus kan misal aya. Kenapa Anda bertanya tapi Anda tidak siap mengikuti? Itu namanya sebagian daripada ayat munafik. Na'udhu billahi min. Pada misalnya nanyakeun ari putra abi kedah naon misalnya mani. Ari bade naroskeun mah teu tong mawa pilihan. Tapi tetap mawa pilihan. Leuheung pilihanana lamun cocok jeung agama. Dibere ngaran sobur, dibere ngaran hasan, dibere ngaran ini. Aduh, hasan. Kecuali lamun aya nu nyarengna. Misal itu diantawi salah sawios karakter otak urang, akal urang. Karakter urang. Tetep ah asa maning keneh nu ieu sabab apa? Nu ieu mah kan bintang sinetron, bintang sepak bola. Tapi teu dipikirkeun bener jeung teu benerna cik bahasa agama. Jong-jongna eta tidak mau bertanya lagi, ya udah, engke di poe kiamah anjeun bakal apal. Lamun teu kembali satu dauna yaumal kiamah bi asmaikum wa bi asma'i abaikum. Allah bakal manggil ka aranjeun kabeh teh nama anjeun jeung nama bapa anjeun. Mata paasin using aralus nyeun ngaran. Mudah-mudahan atuh sik sing aku ngarah jadi doa. Sabab eta ngaran teh bakal jadi doa keur kasalamatan anjeun jeung bapa anjeun di akhirat. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang sadayana. Amin. Nah, eta pangitanya. Nu kadua urang cicingna Islam sadayana hoyong teh ah urang geus sing ludeung pakaian Islam, urang geus sing ludeung ngaran-ngaran Islam. Nah, anu munasabah keur diri urang dina agama urang, ngarah janten barokah di dunia jeung di akhirat. Bapak-bapak, ibu-ibu bilih gaduh yayasan. Madamel almanak, cik atuh almanak teh. Ari bener mah cinta kana agama ibu bapak, bulan Hijriah kan, tahun Hijriah itu taruh tahun Islam. Henteu menghina kana Masehi urang. Mangga eta ge. Cik atuh akurkeun gedena teh hurufna teh.
agama anjeun, nyin almanak anjeun, yayasan nu anjeun, agama anjeun Islam. Teludeung kan anjeun mah. Ngakurkeun gedena angka oge. Tetepen eta pangleutikna aksara na. Atuh hese urang teh nempo. Teu sadar urang di dinya sok. Teu wani nyeun almanak nu urang, agama na ge nu urang. Teu wani ngagede. Jadi ngahinakeun diri. Ngahinakeun diri urang sorangan, ngahinakeun agama urang ku kalakuan urang. Henteu ngagorengkeun batur atuh saimang-saimang. Aksa sok tingalian kabeh almanak. Gede mana aksara tanggal Masehi jeung tanggal Islam. Padahal nu nyeuna lain orang non muslim, nu nyeuna umat Islam kan. Nah, terhijab kan. Lamun teu diterangkeun da teu ngarti-ngarti, tapi da teu nanyakeun ka hartos. Jadi bingung, padahal nu urang. Nya, urang teh osok make kacamata kana yang nepo tanggal urang mah nya, minta pembantu. Leutik padahal nu urang mah kudu geus apal ti kamarina tanggalna ge. Da teu wauh da aksara ge dileutikeun. Leres. Ah, ieu teh hijab kan di antawisna di hijab. Nu urang di diri urang da loba salah teh di diri urang. Matak nu ngahijabna ge di diri urang. Karena apa? Karena tidak mau bertanya. Tapi ieu mah mayoritas di mana-mananya. Ek di Tasik, ek di Ciamis, di Garut, di Bandung, di mana ge. Cok tingali tu tanggal itu tu, tanggal umat Islam. Leres. Cok tingali, gede mana aksaranya? Nyetet aksara Arab nanti leutik gitu. Tapi nu bulan urang keneh ngan nasional. Wah, baradang. Leres. Kartos teh. Kartos teh. Jadi kadang-kadang gitu. Karena apa? Karena dia kita memponis diri kita sendiri, tidak mau bertanya. La ilaha. Nah, mudah-mudahan ya, salit-salit. Nuturkeun mutaba'ah. Allahumma rjukna mutaba'atan nabiyyi sallallahu alaihi awwalan wa akhiran, dhahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan, wa ta'atan wa ibadatan wa adahu. Mudah-mudahan urang ngiring ka mantena awal sareng akhir urang. Amin. Dugi ka husnul khotimah. Amin. Cita-cita urang dina la ilaha Muhammadur rasul Lullah. Eta panginten urang mudah-mudahan. Mudah-mudahan urang dipasihan cinta ka para kakasih Gusti. Amin. Da dampakna bakal cinta ka Gusti. Ari cinta ka Kangjeng Rasul, cintai bapa. Umil mukminina. Cintai pala putra putuna anu mutaba'ah. Leres landap. Ari putra putuna Rasul bakal sadayana ge ku Allah. Luar biasa wali Allah. Dikawit saha? Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Teras kagungan putra Sayyidina Husain As-Sahid, Sayyidina Hasan. Teras kagungan putra Imam Ali Zainal Abidin. Teras kagungan putra Muhammad Bakir. Teras kagungan putra Ja'far Shodiq. Teras kagungan putra Musa Al-Kadim, Urai Syekh Uraidi. Teras dugi ka Syekh Sultan. Pami dugi ka pamijan, dugi ka Syekh Haji Abdul Muhyi. Cintai urang. Eta cinta ka aranjeuna dampak cinta urang ka Rasulullah. Amin. Dampak cinta. Manya ari ka Kangjeng Nabi urang cinta, ari ka Siti Aisyah urang wani mitnah. Bener cintana henteu? Naudzubillahi min. Manya urang cinta ka Kangjeng Nabi ari Siti Khadijah diawonkeun. Manya urang cinta ka Kangjeng Nabi ari Siti Saudah diawonkeun. Manya cinta urang ka Kangjeng Nabi ari Siti Sofia diawonkeun. Tidak mungkin. Urang akidah sunnah wal jamaah marantena umul mukminin sadayana umil mudah-mudahan urang keng barakah marantena. Amin. Bihaqqi la ilaha Muhammadur rasul. Teras, teras. Bahkan jadi pengadu domba naudzubillahi min dzalik. Kan aya nu ngawonkeun Siti Aisyah. Luar biasa. Ngawonkeun Siti Aisyah karena diukur ku akalna. Pada Siti Aisyah nikah di usia 9 tahun. Geus akalna dangkal. Berarti hanya menggunakan logika tanpa iman yang kuat. Yang akhirnya bersandar kepada sebab akibat. Berarti paur kategori mu'tazilah. Na'udzubillahi min. Mu'tazilah kan selalu bersandar pada logika. Logika jalankan. Hakikat tauhid tawakal ke Allah. Itulah akidah sunnah wal jamaah. La ilaha. Ya Rabb. Bibil Mustafa balig maqasidana waghfir
Fir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil mustofa. Duh Gusti, kalayan al mustofa nu dipilih sah maksud mustofa Kangjeng Nabi Muhammad, balik maqsidana, dugikeun maksud abdi sadaya. Maksud abdi sadaya pertama pandangan perspektif Islam, dugikeun Gusti iman Islam ihsan abdi sadaya kapangkonan Gusti nu bagaha gaduh rahmat, maha gaduh rido, maha gaduh ampunan. Hoyong dugi iman Islam abdi dugi kasalira Gusti, walaupun tebih perilaku abdi ku kakirangan, ku kahinaan, ku kapura-puraan. Tapi kumang rupi anugerah Gusti ridho Gusti, mugi Gusti ngadugikeun janten amal soleh abdi sadaya walaupun abdi tebih tina kautamian. Mugi Allah ngadugikeun. Amin. Sarang sadayana. Ya Rabbi bil Mustafa, balik maqsidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. La ilaha sawang sulan deui. Ya Rabbi bil Mustafa, balig maqsidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balig maqsidana, waghfir lana ma madha hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.